Ahmad, Pak. Oh, Ahmad. Gitu ge ulah bari diuk didinya jang. Menang apa ya teh? Sosok turun. Ya, jang. Hari soal pagawean mah teu apa pagawean teh aya keneh apa teu aya. Nya, sabab aya kawasana gawena di dieu teh. Ku bapa geus diserengkeun kabeh. Saha kawasan? Benar Pak Haji teh? Pak Karman. Woi, balik jam. Budak atau kolot saya teh jam. Sedang weh, Pak. Lain. Ari disebut budak itu dah satu jiga kolot. Ari disebut kolot kita kopeanam di kopean budak. Ini belum deh. Lamun gawena cocok berarti lain si Ahmad anu goblok teh, tapi sia anu goblok. Ini goblok naon, ya? Ya heueuh lah tuh sia anu goblok mah. Ku sia dianteran si Ahmad teh nya. Terus ku si Ahmad teu didahar. Ari ku sia naon atuh make dia dianteran. Heuy, pan sia anu goblok euy. Assalamualaikum para hadirin sadayana, kami santri Bojong Sari maksad bade mempersembahkan Sohibul Hikayat dalam bahasa Sunda, anu judulna Kiai Ahmad. Diangkat dari dongeng Kiai Haji Muhammad Arif Soleh atau Kiai Balap Cemplang Bogor. Ayeuna bade dikawitan. Kela perhatosan heula ka para penonton sadayana pami drama nuju berlangsung lucu teu lucu ge kudu seri nya. Hahaha hehehehe. Gitu. Kacarioskeun di hiji daerah aya jalmi beunghar jenenganana Pak Haji Hasan. Aji, video bu? Kadi atuh mayuna. Allahumma shalli ala nuri wa anwar wa asiri wa asrar wa asiri wa mifahi babil yashan Sayyidina Muhammad. Beci belum demokin malam. Oh, mereka main meureun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon mana teh ya? Menta mana teh? Sanes dirada. Abi teh milari kidamelan. Oh, milari padamelan. Salah dan mana ya? Ahmad, Pak. Oh, Ahmad. Gitu ge ulah bari diuk didinya jang. Menang apa ya teh? Sosok turun. Ya, jang. Hari soal pagawean mah teu apa pagawean teh aya keneh apa teu aya. Nya, sabab
aya kawasana gawe na di dieu teh. Ku Bapa geus diserenkeun kabeh. Saha kawasan? Benar Pak Haji teh? Pak Karman. Memang uing mah mesti boga nanaon. Ngomong di polonto. Woi, balik jam. Udah katau kolot saya teh jam. Sedang weh Pak. Lain. Ari disebut budak itu dah satu jigah kolot. Ari disebut kolot kita kopeanam di kopean budak. Jeung ni beureum deui. Mila dipidamelan maneh teh sumuhun. Kenjang nya. Apa ngomong ieu? Lamun maneh bener mila dipidamelan. Kieu, lamun maneh digawe tuh bisa maneh gawe sakarep maneh. Yo, kudu wani pol nya. Pokona mah kurang leuwihna 7 bulan sanggup. Sanggup wae Pak. Oh, ari sanggup majang. Hama sanes kanten basmi ku maneh. Ulah diganing sapo beurit jeung sabjabana hama warang. Jalma ke jalma ye nya. Lamun ngaruksak tetep kudu dibasmi. Nah, jalma ye lamun bener muji syukur diberi kenikmatan ku pangeran. Jelas paraturan pamarentah itu dibantu. Tak cirina jalma anu muji syukur. Sumuhun Pak. Pan eta mah sadayana saras jeung palaturan Allah. Sabab efekna teh kan kana ibadah-ibadah ken Pak.